Anta syamsun, anta badrun. Eta sing jadi pikiran, geus jadi bujang parawan, kasepuh tong milaraan, komamun wani ngalaman. Wani ngalawan kasepuh, eta jalmi pasti ripuh, bakal loba pangabutuh, mun teu tobat jadi suluh. Nu jadi suluh neraka, jalma kakolot doraka, Gusti Allah pasti murka, ngasupkeun kana neraka. Karama kedah ngahormat, mun hayang menang syafaat, tong wantun ngalawan omat, nurut pasti menang nikmat. Ari rama eta sepuh, anu maparin pituduh, nu jadi anak sing rengkuh, seneng nepikeun ka sepuh. Bapa teh tangkal darajat, nguruskeun anak masyarakat, tiap isuk bapa angkat, nyaaka putra teu elat. Bapa nyaah ngabelaan, anak sieun kalaparan, nyiar nafkah bulan-bulan, saacan angkat ninggalan. Nyaahna bapa ka anak, kuli nanggungna tak mundak, sukana jan lecet tak-tak, mun mikir dugi ka botak. Si bapa sok milarian, artos pikeun anak jajan, keur bekel ka sakolahan, bijil kesang tina badan. Najan capek teu dirasa, najan ripuh ge kapaksa, ngagunakeun pangabisa, supaya anak santosa. Usaha teu meunang embung, angkat tisuk-sruk tidungdung, nenedakan Maha Agung, eta bapa rejeung indung. Indung bapa ngaduakeun ka anak teu eureun-eureun, indung jeung bapa namplokeun, doa jeung banda dibikeun. Sangkan anakna salamat, di dunia jeung di akhirat, ti Allah menangna rahmat, ti Nabi menang syafaat.